Kangjeng Nabi Musa didinya waktu keur Kangjeng Nabi Musa neuleuh jelema ngadoa ji ceknya aing can ngadoanya geus ngadoa dideuleukeun ku Kangjeng Nabi Musa aya aki-aki keur kieu bae didengekeun ku Kangjeng Nabi Musa aki-aki ceurik hebat amat cekeun ieu ngadoa aing teu bisa ceurik aki-aki ceurik dengekeun ya Allah ya Rabbi bangga Kangjeng Nabi Musa boga umat bisa ngadoa bari ceurik hebat lain malagani hebat jasa Gusti lamun abdi ngadoa ka Gusti seakan-akan abdi marentah ka Gusti Gusti abdi mah moal mentah ka Gusti sebab ngabudakeun ka Gusti Gusti mah mauni nggak segala rupa kejadian teh Gusti kejadian naon bege jati Gusti geus atuh teu kudu ngadoa naon menta kukumaha aja kabege meunang Gusti manyangan ngan sakadar abdi mah unjukan abdi deukeut jasa jeung Gusti abdi cinta jasa ka Gusti oh Gusti sayangku aku cinta padamu Gusti sebagaimana aku cinta padamu engkau pun cinta kepadaku tidak ada cinta di hatiku kecuali engkau ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb akan ku peluk dirimu akan ku kecup dirimu jadi cakang jadi kieu ieu budak kadoa wah teu beres aju kieu engkau kepeluk ya Rabb ya Allah engkau ku belai ya Rabb ya Allah engkau ku kecup ya Rabb ya Allah tidak ada dua di hatiku cinta kecuali engkau ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Allah ya Allah setelah engkau aku peluk tidak akan ku lepas sampai kapanpun waduh selalu engkau ada di pelukanku ya Rabb ya Rabb ya Rabb ya Rabb datangan ku Kangjeng Musa hai sakumaha kabebene sia jangan aku itu mata maka bebene aku cinta padamu ku belai rambutmu waduh Masya Allah senang aku bersanding dengan satu hari tak bertemu rindu rasanya waduh kita mah bos gitu mah teman kabobol carekan ku Kangjeng Nabi Musa Kangjeng Nabi Musa ana dicarekan ku Musa ulah sok sacurakan carekana eta teh hamba aing anu deukeut ka aing pohonyana ku poho-pohona nyana seakan-akan aing wujud di hareupeun nyana nu mantap boga perasaan aku deui aing teh dipeluk ku nyana aing teh dikecup ku nyana aing teh dibelai ku nyana eueuh deui pangomongan iwal ke bahasa model kitu lantaran nyana mah bodoh make bahasana model kos kitu aing teh deukeut ka nyana aing deukeut ka nyana nyana deukeut ka aing ulah sok diharua eta Gusti bahasana iya tuh jelema bodoh mah kae emang nu bodoh mah kos itu nu penting mah nyana ku ka aing nyana ibadah ka aing ku kabodohan nyana geus rela ngorbankeun sagala-galana lu bodoh mah nu bodoh dihampura bae ku aing tuh nu mantak urang untung jadi jelema bodoh anu pinter mah hudang dipeting mandi wudu terus kemudian sholat tahajud lamun encan husu lantaran pinternya ka husu dicarekan ku Gusti Allah tapi nu bodoh mah asal hudang ngalah wudu sali sholat tahajud Allahu akbar ahad Allahu akbar SD hudang-hudang jam 7 subuh teh subuh eta teh kan cak urang mah teu bagus eta emang kurang nama tapi Allah ngalem beus ya ulah keur salat keur hudangna doang ge kieu aing geus ngalem ka sia nu mantak aki-aki mah hudang tipe tinggi deuleu jam cekna jam 2 ngel kene amat be ieu lamun lain kieu aing mah teu hudang kieu nyana bari ngomong di jero hatena deh ieu kieu Gusti Allah tah aya Gusti Allah kan ya abdi dibere bekser ku Gusti gara-gara bekser abdi teh hudang dipeting jahorenganan nu sok hudang dipeting mah para nabi para rasul para wali abdi ge hudang sanajan bari jeung kieu reup SD eta geus ganjaranna gede jasa
ganjaran gede jasa aki-aki teh kudu tahajud aki-aki mah kitu bae menang 5 bulan nya lagi boga perasaan oplo amat aing hudang hees rumah ning salat ngan keur carita hudang doang ya aja boga pikiran kos kitu eta hebat jaga gagi teh aing keur ngorang mah sehat tilok aing teh hayang kieu ti penting barang geus kolot ku ari mah gedeng-gedeng ki ya hudang dipeting teh jam 1 hudang jam 2 hudang jam 3 hudang mikirannya najan nu sok hudang dipeting mah rasul janu sok hudang dipeting mah nabi janu sok hudang dipeting mah para wali para ulama salafus sholihin berarti aing ge meureunanan ku Allah dijadikeun wali aduh tolong taki kita karena hudang doang bisa jadi wali tah tapakur kos gitu teh tapakur kos gitu gede ganjaran geus bae geus ulah salat geus aki-aki mah di cenah kieu akur amat ya kudu tilok lor aing anu memantuk aing ngomong gitu ge nyaho sia tilok salat dan di blon-blon penanya jadi sekolah teh dicarekan kanjeng Nabi Musa antap kan eta hamba aing kami sana sakitu antap yes, deket cai. Oh, cak kanjeng Nabi Musa renganan di deketan ka Allah masa kumaha kadar dirina. Duh penting mah nemah bae aing mah boga ilmu teh sakieu. Aing mah boga ilmu teh sakieu ilmu sakieu ku aing dipake ka Allah asal nemah tadarruk DP ka Allah. Boga rasa ku bodoh aing daripada jelema pinter agul ku pinterna maningan nu bodoh ngarasa bodoh. Ke di akhirat bakal hebatan nu bodoh ngarasa bodoh daripada nu pinter ngarasa pinter. Deh, pinter aya di aing segala rupa di aing. Beuh, lik sanu ngalehkeun aing. Beuh dokter aya di aing. Insinyur aya di aing, dokter rendos aya di aing. Muga abi aing mah pinter jasa. Dik caritakeun naon coba alam aing mah nya. Diceritakan urusan astronomi aing mau urusan perbintangan dia nyaho aing mana ceritakan urusan tumbuh-tumbuhan dia nyaho hei dosen aing mah ngadosenan di universitas anu universitas aing mah geus saluhureun segala rupa beuh aing takabur ku ilmu dibandingkeun jeung sanajan nya ibadah ka Allah dibandingkeun jeung nu bodoh ya Allah ya Rabbi abdi mah jasa kikieuna dibere ku Gusti nemah abdi ku bodoh abdi tapi tetep abdi ku bodoh abdi hayang salamet. Mudah-mudahan we bodoh abdi mau kasalamatan Gusti jasa kieu bisa anak abdi mah abdi bodoh tapi abdi kos teh loba pinter Gusti nu pinter mah ti penting tilok hudang abdi mah du bodoh tapi hudang nu pinter mah ti penting tilok maca sholawat abdi bodoh tapi abdi memaca sholawat tuh abdi bodoh tapi kos tu pinter itu pinter tapi kos tu bodoh Gusti ku bodoh abdi mah hayang disalametkeun we jaga di akhirat tetep abdi mah embung ka neraka Gusti kajen diseret ku malaikat abdi mah embung deuk lumpat ka surga Gusti teh Gusti deuk jalan mana men ka jalan abdi tuh pan ngaco atuh ngaco mun bodoh mah ngaco tuh atuh bodoh mah emang ngaco tetep abdi deuk lulumpatan diseret ku malaikat abdi mah embung Gusti kajen ku kumaha parangsana kumaha meureun eta bodoh pan ngomong lagi itu kan yang bodoh mah tetep abdi mah kajen ku kumaha embu misalnya abdi dibalangkeun ka neraka tetep abdi mah deuk hudang naik kajen ku kumaha abdi mah ge dibelembung kajen ku kumaha tetep abdi mah deuk neangan jalan ka surga kajen ku kumaha jalan tol aya jalan biasa aya jalan batur mah teu nyaho jalan cecopet ge abdi mah nyaho geus abdi mah deuk malipit ulos pokona ka surga bae tang-tangaran aja mah bodoh atuh pan kamun kadenge kudu pinter mah satolol amat. Emang di akhirat kos kumaha emang deuk kebelar aja. Tapi tetep bae ku kabodohannya hana Allah ngalem atuh geus itu. Daripada nu pinter nyaho jalan tapi teu ngalaksanakeun mending nu bodoh acak-acakan los. Oh gitu. Gitu deh ditimbang Gusti ulah ditimbang abdi mah tuh. Ya karasa amal abdi mah teu bararagus. Teu karasa abdi mah begitu ditimbang kabeh salat babul pangeran geus kudu ditimbang abdi mah je salat abdi jore puasa abdi jore zakat abdi jore segala rupa ngan abdi mah muga neraka sakitu doang geus sakitu abdi mah kajen kuku mah ge embung bae kokojotan abdi kajen kuku mah ge
Sida kokojotan kumaha? Henteu kokojotan ngajen ku bage. Tempat di sorga jang sia mah sisina we Gusti. Sisi. Cek jana mah meureun bapak kolotnya anak. Kunanta ngomong gitu bodoh makan ngomong kok situ. Eta nu bodoh ngomong kitu Allah ngalem daripada lu pinter teu ngalaksanakeun mending nu bodoh. Ji atuh nu mantap nu bodoh mah ngeunaheun jasa. Jadi nu bodoh mah indah jasa. Di sorga teh jang tempat-tempat nu bodoh. Masya Allah mantep jasa di sorga mah nu barodo loba jasa bakalna. Yeay anu teu wau jeung pamarentah kan bodoh ngaranna. Eta bakalna ka sorga. Nu teu wau jeung judi eta kan bodoh ngaranna ka sorga. Nu teu wau jeung mabok eta kan bodoh ngaranna. Eta ka sorga nu geus kitu ngaranna. Anu teu ngridit jangan nama sieun geus teu kabayar bodoh kan ngaranna. Eta bakalna ka sorga eta nu geus kitu. Anu pinter ngridit dah jahanam. Jahanam teh mata mending bodoh. Teu geus kitu. Sia emang henteu nyokot duit di bank, embung aing mah sieun aing mah bodoh aing mah ngarasa bodoh sehingga henteu. Salamet sorga. Heuh, sia mah usi motor ku ari mah teu kudu make DP, asal KTP bae. Embung aing besi ka henteu cocokan ka ditu lah geus aing mah ngarasa bodoh henteu aing mah kajeun naik sepeda bae lah kajeun lah. Atawa leumpang bodoh sorga. Heuh. Sia mendingan ka ditu tuh raramean. Ku ari kur aya di ditu embung aing mah salat duha bae lah aing mah ngaranna bodoh ieu. Sia salat duha kudu husu bae kajeun aing mah teu husu kan penting tarang ngideung bae geus lah. Geus bae. Ke aing nuduhkeun ka malaikat. Malaikat, kula sok ditimbang-timbang deuleu tarang. Tarang deuleu tah teu kadeuleu. Sakieu hideungna. Urut taon eta ulah nyebutkeun naon? Hideung. Malaikat ya Gusti ya tarang hideung mah balangkeun. Maksudna bodoh ieu mah keur carita nu bodoh. Bodoh tapi nyana ngalaksanakeun sorga. Ieu mah ngomata dongeng ka tadi nu ngadoa ka Gusti umat Kangjeng Nabi Musa. Eta bodoh. Malah Kangjeng Nabi Musa nu dicarekan ku Gusti antapkan. Salah Gusti eta ngomongna bodohnya nan bodoh mah tuh kabeh salah ngomong antep. Oh saomong-omongna jelema sesuai jeung kapasitasna aing nyaho ja pamere aing bang nu penting mah DP na jeung nemahna ka aing eta nu ku aing dideuleu. Jadi nu bodoh teh daek salat tak ku salat teh bae nu bodoh mah geus parah. Adapun geri ka neraka geus sakedeung lah. Tak ingin cara kos gitu dadang sebel. Atuh geus geraheun ka sorga. Aju ka neraka. Nah, ieu kan mantap, bodoh tapi make hebat. Ngadoa kok ngomong emang ngadoa make bahasana. Bahasa urang ngadoa mah jamenta. Ulah sok aju ngariung bau datang ke urang naik. Kieu yang lama turun deui. Sugan teh mah deuk korban hatina pidunya hasanah geus naik, urang turun deui. Datang ka cita dina amin kencang, datang ka lalauna, datang ka malik ngadoakeun teh kubar edek teh kiai. Malik dilanat cadak. Atuh ngadoa mah kada salamat. Ulah loba cara Kangjeng Nabi sih. Geus pake urang lamun ditangariung ye. Tangariung. Eueuh kiai ustad. Urang mah. Aja cenah jatuh bisa hadiah make urang. Fatihah ka hiji. Jangan saya ayo kadeun. Kadeun. Jang Umar. Nah, Fatihah ka hiji Umar. Al-Fatihah. Fatihah ka dua Bakar. Al-Fatihah. Beres. Emang kok sak kitu-kitu kene. Tong diarabkeun doang. Fatihah katilu dadap jeung waru Fatihah. Beres golinan. Allahumma sholli ala sayyidina amin ya Allah ya Rabbi. Ieu tadi anu disebutan teh men tadi salametkeun di kuburna, dilegakeun di kuburanana dicangkeun jeung nu hari rup men tadi bare salabar, men tadi bare jamuga, men tadi bare mararaju, men tadi saralamat. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ye, cak nu milum maning ieu. Daripada itu ngenyeng-ngenyeng ngangkat deui turun deui ngangkat deui turun. Ieu lah, geus kiai itu lah diondang urang lah. Engke mah ngariung ieu bae ieu.
Bener. Terus ngariung deh, mang diundang ngariung kita mimpin. Mah teu bisa, cara nu kamari. Tuh, orang ku ngaji kan ngeunaheun. Neuk jarah bae menta anteur, jarah anteur teu bisa babacan. Ya Allah, ya Rabbi. Jarah teu bisa ilah hadarat-hadaratan. Teu kudu hadarat-hadarat. Sia cicing di dinya. Hai, ahli kubur, aing datang ya guys ya. Fatihah. Beres eta. Ngan ulah gandeng-gandeng. Pasti aya nu ngadenge waduh wali tanaon ge eta. Sarua gitu-gitu kene. Gitu-gitu kene kudu dibejakeun mah gitu-gitu kene. Teu beda ngan eta mah diarabkeun doang gila hadarati. Ila arwahi jami ahlul kubur minal muslimin wal muslimat. Eta mah diarabkeun. Make bahasa urang teh. Abah, kula datang ye. Atau sarua nya Kangjeng Nabi kana jinakum zaidin antum lana salafun wa nahnu alaikum tabang wa inna insyaallah ta'ala bikum lahikun sallallahu. Eta mah bahasa Arab. Jinakum zaidin abdi datang zarah ya. Sarua bae, bah, kula datang zarah ya ka abah ye. Hayang naon sia. Tung-tung udah jadi dukun gitu. Tapi bener dari malalagan yang nu bodoh teu kudu hese-hese. Teu kudu hese-hese gitulah. Kau mau datang ke bangsa ulama ke wali dijauh kene wali geus kieu bae Pak. Wah Junaid tuh. Kanyawan gua aing teh datang. Geus. Ku lantaran boga keyakinan si bodoh ieu wali mah teu maot geus datang. Dadah wali. Dadah wali. Nya boga keyakinan mun wali mah neuleukeun. Dadah. Cak babaturan sia kieu dadah ieu mah. Dadah ka wali. Mun ieu kadeuleu aing mah pokona geus kieu bae. Pokoknya sia mah ngulah nurutan aing mah geus kailmuan ku aing nang ngaji di Cilongok aing mah ye. Datang kayaknya. Tuan Syekh Syarif Hidayatullah abdi datang ka dieu ziarah ye, abdi ngirim Fatihah, Al-Fatihah. Beres. Ulah hese-hese. Masyaallah. Geus ulah hese-hese datang ka urang neangan muzawir hanet. Muzawir yang dibayar mah teu ikhlas. Teu nyambung sarua bae. Nggih, cak muzawir dasar sia mah pelit ieu. Tong sama ribut urang jeung muzawir. Nah ieu sakali deui. Saya nu boleh tah contoh tadi nu bodoh keur ngadoa ka Gusti Allah. Ku Kangjeng Nabi Musa disarahkeun Kangjeng Nabi Musa na. Nu carekan ku Gusti bodoh ngannyana hayang ka aing sakitu bisana aing pangeran leuwih nya aku kabodohan anak geus jamburak wae cek Kangjeng Nabi Musa pan abdi titah ngalempeng-lempeng mah lain waktu kos kitu dakwah ngaji lempengkeun engke nya menyerap ari hajunannya keur kieu aju disalahkeun mah nganyana gatung ke moal daek ngadoa deui cek ku pangeran. Ye ulang ke mun keur ngaji bejaan dakwah ari keur